Inilah hesena jadi kiai di dieu. Ngomong salah teu ngomong salah. Di akhirat teh akan di akhirat ge karumpul kabeh di mahsyar. Aing nu geus bararagus bageus ngeunaheun jasa timbang saha sia ngaran Abi Junaid. Digali salat puasa nang di saha sia ieu salat puasa nang di kiai. Ah bagus. Mana kiaina? Tuh kiai abdi bagus. Gas surga. Ngeunah. Ahmad sia kade timbang. Sia bagus sia salat jeung puasa nang di saha sia? Nang ti guru abdi. Sia hirup kazamanan ke Kangjeng Nabi Muhammad henteu. Sahabat henteu. Abdi mah zaman kiai anu. Gerakan kiaina aya. Sia bisa salat bisa puasa berarti berkat kiai. Ha, bagus sia salat sia. Surga, surga kan ngeunaheun. Mantap. Ayo kabeh, kabeh. Duh ditararanya salat teh bagus, zakat teh bagus, segala rupa bagus. Ditanya nang saja kiai pengajian di mana sia? Di anu. Bagus, bagus. Surga, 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 surga. Ngeunaheun. Tak jawara. Timbang jawara. Salat minus 0, derajat. Puasa minus 18. Parah. Sedekah minus 20. Min kabeh. Min kabeh. Peribadatan, puasa, zakat, salat minus, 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 minus. Masya Allah. Main simpong, wow, 100%. Boleh. Remi, mantep. Rolet, mantep. Kasino, mantep. Domino. Aya kabeh. Aya kabeh, Masya Allah. Mabuk, aya. Maling di pabrik loba. Ngaduk kotok aya. Jawara sia ngaran Prengki abdi. Nang sia ngaranan Prengki. Lah nyonang sa loba KTP abdi mah Prengki, Predi, Predi. Predi. Batu sabaraha? Genep. Cek malaikat anu nimbang amal, saudara-saudara sekalian seluruh manusia yang hadir di mahsyar ini, bahwa yang namanya Prengki ini telah dihisab, ternyata kebaikan-kebaikannya minus dan maksiatnya positif. Dengan demikian nama Prengki akan digujubarkan ke neraka. Apa itu gujubar, Pak? Ya lagi saya keluar, jawara teh keluar. Keluar jawara. Barang keluar malaikat. Naon sia? Abdi embung sosoranganan ka neraka panas. Deui ge cek saha neraka teu panas. Sia hayang jeung saha ka neraka? Jeung kiai. Jeung kiai. Kiai panggil ka dieu, kiai panggil. Panggil. Abdi mah geus jelas ka neraka, tapi abdi hayang bareng jeung kiai. Cek malaikat atuh lain bareng jeung kiai, kuduna jeung para jawara deui. Sia babarengan jeung tukang jimplong, tukang remi, tukang eta kuduna jeung eta. Da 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 eta mah jelas tah mah geus teu kudu diteangan yang kapanggih neraka. Pinter kan jawara mah ngomong nah pinter. Nu kos kitu mah engke ge araya, engke ge sasalaman ke di neraka kabeh araya. Ieu mah kual mah kiai. Endek naon sia jeung kiai? Kiai mah jeung moal ka neraka. Henteu, panggil heula kiai, panggil. Panggil ka dieu. Sia zaman kiai saha? Abdi zaman Ki Fudoli. Tah. Ki Fudoli geus ngageter-geter. Wah, aing ka neraka oge cek teh. Apa aku jawara aing. Sial-sial ting nasib aing cek cenah. Ciut Ki Pudoli di dinya. Cek Ki Pudoli ulah kula bae atuh. Jangan bareng jeung kula Ki Nurjaya aya. Ki Wahab aya cek cenah aja loba kiai ulah kula bae henteu. Cek nyana kula nu deket ka imahna imah Ki Pudoli. Laju datang. Iya Ki Pudoli da bener. Naon si jawara. Nah, bareng kan jeung kula Ki Pudoli ka neraka. Engke heula masalahna naon heula. Sak malaikat naon heula. Tuh, ieu mah tulisan Ki Pudoli nama aya tah tah salat bagus, puasa bagus, zakat bagus, haji bagus, umroh bagus. Sanajan nyana ngariung sok hayang berkat tapi dah geus geus dihampura tah mah geus ah mah dihampura. Ieu mah bararagus sakeuna teh tuh. Ayo, ieu bararagus. Ieu rek naon deui? Aya keneh. Aya keneh malaikat sing jeli atuh. Jawara mah sial bae di neraka di akhirat ge tolol jawara mah. Sekos di dunia bae ngotot bae jawara mah. Ngotot. Aya naon di sia jawara? Kieu malaikat. Kula memang sadar tukang kitu bobok tukang taro. Kula kan tukang ngadu kotok di tukangeun imahnya na. Tapi kunaon nyana teu pernah ngalarang kula. Kula diantepkeun ku nyana nafsi-nafsi nyana ceramah, nyana ceramah ka batur, nyana ngaji, nyana magahan santri ngariung, kula ngadu kotok ditungtungan imah lah kahalangan sababara imah, tapi kula diantepkeun bae teu pernah dilarang. Nah, ku gara-gara nyana teu pernah ngalarang, kula terus ngadu kotokna dengan tidak pernah melarang, hijikeun jeung kula ka neraka. Waduh. Cek Ki Pudoli sial-sial teuing nasib aing cek nasib aing jadi kieu. Tanya deui mah sia Pudoli, Ki Pudoli emang bener henteu pernah ngalarang? Henteu. Emang kunaon? Sieun. Sieun kula ka nyana sebab nyana mah jawara bae. Kiai mah pokona mah tugasna ngalarang. Urusan kabelah dituna dek nurut dek teu nurut kan lain urusan kiai. Aing main gapleh diantep, aing main remi diantep, aing mamawa imah ka imah hareupeun nyana lewat ku nyana diantep, aing ngadu kotok diantep, ah aing nuntut ka pangeran dengan nyana ngantep na ka aing, aing tetep kudu bareng jeung Ki Pudoli ka neraka jahanam. Aduh, cek Ki Pudoli aya-aya bae. Akhirnya bebeja ka Gusti Allah, Gusti kumaha ieu? Ya hijikeun tetep. Dihijikeun. Ieu nu beratna teh nu berat teh kiai teu ngalarang munkarat dihijikeun. Ulah naon gara-garana ngeunah-ngeunah sebab naon dititahna ge amar ma'ruf nahi munkar. Nu tadi mah nu dititah ma'ruf narurut sorga. Sorga kabeh nu narurut ngararaji di majelis, narurut di podium ngaji, narurut sorga. Tapi jawara anu henteu pernah dilarang lantaran sieun ke, lantaran naon ke, tetep bae nyana engke ngadakwa. Ieu nu beratna ieu. Keung meunang ti mana? Ieu tah. Falamma akhadhathumur rajfatu. Nu mentek ieu nu 70 sakitu bararagus tadi disiksa ku Gusti Allah dengan goncangan-goncangan gempa bumi nu dahsyat datang ka paekan ieu teh merupakan siksa. Cek Ibnu Abbas lianahum lam yuzailu qaumahum lantaran manehanana henteu pernah misahkeun ka kaumna hatta abadul ijla sehingga kaum-kaum ngaibadahan ka anak sapi nyana henteu pernah mentolelir nyana henteu pernah dakwah janu dakwah nama Kangjeng Nabi Harun nu mantak Kangjeng Nabi Harun teu kuateun ge dakwah eueuh anu ngabantuan nu iman ka Kangjeng Nabi Musa aya ngan cara ricing bae ku cicingna disiksa ku Gusti Allah. Berat nu mantak. Mantak ulah mengocoprak bae ge sabodo. Nyaritakeun pamarentah korupsi, nyaritakeun pemerintah korupsi kajen teuing nyana bendu ka aing moal kebal hirup di dunia, nyana ge bakal jadi sampah masyarakat. Jeung teuing aing mah dibendu ku nyana. Aing mah nyaritakeun kredit haram, kredit haram dek dek di dinya dek henteu, pokona mah asal nyaritakeun we hukum ti Allah kredit ala kos kitu teh dua akad haram. Dek ditentang ku kiai desa bodoh, dek ditentang ku nu kredit los. Lantaran engke di akhirat aing engke kunyana bakal didakwa. Hai. Ji. Kita mangke kamar lamun nu kredit diasupan ka neraka. Bus asup ka neraka. Begitu diasupkeun ka neraka nyana ajol-ajolan. Saya Abdi Haji Pendi. Oh. Coba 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 coba. Kunaon Mang Haji ieu bisa ka neraka? Ngredit mobil teh geus. Cek malaikat teh tetep abdi mambung sorangan panas. Hayang jeung satu, hayang jeung kiai. Kiai satu, kiai di zaman abdi. Satu kiai na Ki Fudoli. Kunaon tuh ieu Haji Pendi make jeung hayang kiai atuh ngahiji bae jeung nu para kredit-kredit deui. Oh, tah atuh geus teu kudu dicaritakeun ka paranggih ge di neraka. Ieu mah abdi mah hayang jeung kiai bae. Emang kulon? Sebab abdi ngredit teu pernah ditegor-tegor ku nyana. Malah nyana nginjeman mobil bae ka abdi. Oh, sakiai na Ki Fudoli. Bener, kunaon atuh Ki Fudoli eta teu pernah nyarekanan atau teu pernah nganasehatan. Butuh abdi. Sekali-sekali nginjem ka mobil nyana. Oh, cek Gusti Allah hijikeun habek. Ngagujubar kabehan. Tuh kan, ai kitu mah geus nyaritakeun. Haram. Begitu aya nu nungtut, ah, Ki Uci cenah eta kudu dihijikeun cak nu ngredit teh. Emang ulah? Sebab kula ngredit teu pernah kitu ditoel-toel ku nyana. Wong ke jamaah hoi, tidak boleh sademo ke di ditu. Demo aing ngadenge nyana nyaritakeun haram kredit. Aja sia ngredit, aing mah ngredit terus. Jadi nyana anu ka neraka aing mah aman. Ye, Ki Pudoli doang nu ka neraka. Dipimpin ku Haji Pendi ya. Nah, iyalah urang ketika aya munkarat nu mantak kula mandek bawel bae kajian teuing dipake ka bendu ge kajian. Ketika aya kiai dibere duit ku pemerintah nyen proposal eta teh duit haram kajian kula mah dibenduan ge. Sebab eta teh lain jang kudu pondok pesantren, eta mah duit ti APBD jang masyarakat. Eta mah duit rakyat getih eta teh lain kudu dibangunkeun ke pondok pesantren, lain kudu jang masjid. Nah, didinya lah kula mah sok ngomong bae kiai-kiai anu ngajukeun proposal eta teh lain kiai nu kos kitu mah penjahat berlabel kiai. Cenah bendu jeung teuing kula mah dibendu ge geus siap jasa. Ajo engke di akhirat nyana dipanggil kula geus ngomong. Kitu bae geus. Di mana sih cenah letak haramna? Mun hayang nyaho mah lamun yayasan ngajukeun proposal teh 100 juta anu turun mah 50 juta. Bocor 50 juta. Malah aya nu ngeri, aya hiji proposal ngajukeun 500 juta di pondok pesantren, kemudian DPR anu nanda tangani, DPR anu ngabantu. Nah, begitu turun 500 juta dibikin ke pondok pesantren, yayasan nama 150 juta, berarti tekor seberapa? 350 juta. Emang aing teh nyaho nyaho jasa lillahi ta'ala. Allahu akbar. Per detik ieu nyaho jasa jelema nyaho, yayasan nyaho, DPR anu memperjuangkeun age insya Allah nyaho jasa, insya Allah nyaho jasa. Haram, haram eta DPR nanu jelas geus haram jasa korupsi, nyana ngajukeun haram, memfasilitis fasili tuh siapa. Bangun sia nu palinter teh. Ya jasa eta ka karak hiji. Encan dicaritakeun nu samiliar, encan jauh. Ieu hanya di Kabupaten Tangerang nyaho. Insya Allah kulanya DPR ge nyaho, yayasan ge nyaho. Cenah kiai kok bisa nyaho kitu, emang gaib tanah panyanana bebeja ka aing. Sabaraha yayasan nu bebeja lantaran kan nyenyerian. Ngajukeun sekian, turun sekian, ngajukeun sekian, turun sekian, kumaha cenah ieu kula. Jih itu kumaha? Cak DPR teh goblok jasa sih bebeja dibayar ka Kiai Uci teh tolol teh jelema teh. Jadi bae nyanyahoeun sia tah aing nu tolol bego. Ji urang adu tolol jeung sia hayo. Kula mah bawel kajeun abe naon di akhirat aing aman. Ah mana enggak sakala rupa geus dicarita-caritakeun korupsi geus caritakeun. Urusan yayasan geus caritakeun, proposal geus, kredit geus beres. Begitu di sidang ku malaikat, Haja Uci siap. Mana pernah nyaritakeun tentang kredit-kredit sangat siap. Coba salah satu saksi Haji Makmun. Emang Haji Makmun aya lamun teu ondangan. Aya jada. Jauh dua teh kukula dicaritakeun we jarang ngaji di zaman abah nya mah. Ti baheula nya mah ngaji zaman Haji Meme, Naib Meme tuh nyana eta kolot-kolot kula gesok neuleukeun ke zaman gagah. Di suud teh zaman eta. Eta area keneh tinggal hiji dua deui, moal kebal deui teh ge. Iya, itu kalau nyaho kiai kiai haji-haji teh nyaraos etikan pan baheula mah ngajina. Make sepeda, make motor gelas etik nyaho jadi si A si B si C si ah, Haji Ahadu nyaho sok ngaji terus kabelah dieu terus si Picung ka dieu nyaho. Atuh Ki Soleh baheula masuk ngaji kabelah dieuna mah teu barang asup Golkar aju teu ngaji. Jadi nyararaho terus di Gemborna Ki Muhtar atuh nyararaho aja. Terus detik teh nyaho sa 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 nu nyaho nyaho atuh mantak Haji Makmun kula sok diomong bae beusi Haji Makmun kula eta mah nyana mah titipan abah. Ngaji ti baheula nyana mah. Datang ka kuari muriang bae. Saksi jaba tuh. Satu, dua. Pernah kamu nyinggung-nyinggung korupsi terhadap pemerintah? Sangat, Pak. Bahkan dari mulai papan atas sampai papan buruk, Pak. Saya jelasin satu persatu. Kalau dijelasin mulai dari Abu Rijal Bakr dan lain sebagainya, saya tahu. Perkorupsian di kabupaten pun saya sangat tahu. Sebab pemasukannya saya tahu ada 4, sekian triliun yang digunakan sekian, saya tahu. Untuk PNS sekian persen, untuk pembangunan sekian persen, untuk yang ditilap sekian, saya sangat tahu. Dan saya sering singgung. Adapun dia benci sama saya, leg-leg ku sia benci. Aing mah salamat oh cak malaikat. Bagus, C, bagus. Je. Enggeus, aing mah diamankeun ku Kangjeng Nabi Muhammad. Mantep. Tinggal aing ngadadah ban dadah bupati, gubernur, camat. Tinggal nyana bae tulungan atuh aing pan aing osok korban cak. Korban duit siapa? Duit pemerintah. Duit pemerintah nonsen. Namun duit sia hayu tah mantak lamun ka masjid duit pribadi terima, lamun duit pemerintah ulah. Korban duit pemerintah oh masalah ngan teu jadi ganjaran. Atuh lain nya apa nu korban tah mah. Atuh lain nya nu korban tah mah. Ngan sakadar referensi doang emang korbannya na lain atuh jadi duitnya mah saeutik. Malah mah keluarkan korban 20 tapi nu keluarkan 15. 5 lagi kemana yang 5 lagi? Mati. Mati di mana? Mati. Mati di mana? Di perjalanan. Masuk ke mana? Kandang bupati. Ini kumaha coba? Iya kan bahaya. Je, emang aing teh nyaho. Nyaho. Ulah sok sombong cenah sia ki uci aing mah iku iku aya sombong sombong bae. Waya henteu henteu bae. Sia mah ngabenerkeun bae ongkoh. Abeh naon di akhirat aman, di dunia moal kebal. Carita-caritakeun ku aing. Alah. Geus segala rupa dicaritakeun. Oh, mun nyaritakeun kelas MPR, kelas DPR emang teu nyaho. Nyaho. Nyaho jasa. Insya Allah nyaho. Emang kiai bisa nyaho kos kitu? Atau aing sekali-sekali asup ka ditu. Asup ka DPR. Aju maksudnya kadeuleuan henteu. Aing teu mau jadi jurig sekali-sekali. Jadi jurig. Ih, sakadar ngajakan ka Allah. Mun jadi kiai sing bener jadi kiaina, mun jadi pemerintah sing bener jadi pemerintahna, mun jadi petani sing bener jadi petanina. Henteu ngalarang jadi pemerintah, teu ngalarang jadi petani, teu ngalarang jadi pedagang, eta mah urusan kahirupan. Tapi sing jujur, sing adil, moal kebel. Urang bakal datang ke Allah. Urang kiai ditugaskeun ngalempeng-lempengkeun. Ketika henteu noel cara tadi kabawa ku jawara Ki Pudoli musrum. Oh kan aing embung jara Ki Pudoli, embung aing tetep nyalametkeun diri. Medak anu ngadu kotok ku aing mah didatangan. Deh, sia langsung ngadu kotok bae atuh, menang teh eleh, menang. Tadi sit aing. Ada loba nu bendueun, loba nu kajeun. Kajeun geus siap jasa dipake ka bendu ku nu ngadu kotok, ku nu judi, ku nu mabok, ku nu zina, ku nu korupsi, nyanda berendueun nyaho kula ge jelema nu bendu eueuh masalah, ngan kula da teu bendu. Kula mah teu bendu sebabna tugas tangan sakadar mepelingan. Anu engke mere hidayah mah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, iyalah ku gara-gara anu 70 teh pernah mentololur, teu pernah peduli terhadap peradaban anu berubah. Ibadah lain ke Gusti Allah tapi ibadah ka anak sapi nu dibawa ku Musa Samiri, nyana ku Gusti Allah disiksa. Ketika jelema pararaeh Kangjeng Nabi Musa nulu jelema sing golepak sedih cerik. Qala rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyai. Cek Kangjeng Nabi Musa, Gusti Pangeran Abdullah syi'ta, lamun Gusti karsa dek ngarusak ka hamba-hamba Gusti nu 70, dek dimaotan, dek disiksa atuh, ahlaktahum min qablu wa iyyai, maningga Gusti ngarusak memeh keluar abdi ti nagara Mesir ke Gunung Tursina, wa iya jeung abdi atuh kamari bae abdi siksa. Ulah geus datang ke Gunung Tursina disiksa, mending waktu keur di nagara disiksa kabehan. Liu ayeuna Banu Israil zalika wala yatahimuni, abeh nyana langsung neuleuh ka umat-umat kaum-kaum Bani Israil disiksa ku Gusti Allah, wala tatahimuni, sehingga manehanana teu aya penyurigaan ka sim abdi Gusti. Mun ku Gusti dek disiksa ayeuna atuh maning kamari bae memeh berangkat. Nah Gusti make jeung nyiksa ayeuna, engke lamun abdi balik sorangan ieu kaum para raeh mana teuing curigana meureun kaum Bani Israil. Tuh Musa berangkat ke Gunung Tursina nu 70 pae dibuluh berarti ku Musa. Gusti ulah sampaikeun ka kitu, ulah sampai ka kitu Gusti. Law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Apakah Gusti maehan ka kami sadaya ngarusak ku pagawean-pagawean, kalakuan-kalakuan anu diperbuat ku jelema-jelema nu bodoh, ku gara-gara nyana nyembah pedet, ku gara-gara pindah pangeran sebagian karari itu kemudian kami disiksa kabehan. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Nu dimaksud mah Gusti atuh ulah ku gara-gara batur nyembah ka pedet abdi disiksa, ulah Gusti. Hamzah lil isti'tab maksudna menta kadeudeuh jeung kanyaang Gusti. Anu nyembah ka pedet mah nyembah ka pedet bae, anu inkar mah inkar bae. Ku sebab manehanana inkar dosa-dosa jana kok siksana dibikeun ka kami Gusti. Atuh kami mah salametkeun bae Gusti, dedeuh jeung nyaahan atuh Gusti, ulah sampekeun batur nu nyembah ka pedet. Ku Musa Samiri diajak kaju kami anu disiksa ieu di luhur gunung atuh likuna bima fa'ala sufaha'u minna. In hiya illa fitnatuk. Teu aya ieu mah sakadar cobaan cek Gusti. Aing teh nyoba Musa. Ketika maneh munajat ke Gunung Tursina mukalamah jeung aing. Kaum-kaum teh dicoba ku aing. Ketika ditinggalkan ku anjeun sebagai pembawa risalah, ieu teh kaum dek dicoba ibadahna. Aing teh nyieun Musa Samiri. Aing nyieun keistimewaan kabisa Musa Samiri. Nyieun lah tina perhiasan kaum Kipti, emas perak jeung sajabana dihijikeun, dijieun anak pedet sehingga anak pedet bisa nyarita, bisa ngomong, bisa sasada, bisa mukalamah. Ku aing dicoba, coba manusia kaum ngagelok atawa henteu nang aing nyoba. In hiya illa fitnatuk tudillu biha man tasya wa tahdi man tasya. Ulah bingung Musa, ulah bingung sebab urusan anak urusan aing nyoba. Tah cek Kangjeng Nabi Musa horengan eta teh fitnah teh cocoba ti Gusti, Gusti teh tudillu biha man tasya, nyasarkeun ku cobaan eta teh ka jelema nu dikersakeun ku Gusti deuk disasarkeun, wa tahdi man tasya jeung ku Gusti nu deuk dituduhkeun mah dibere pituduh horenganan eta teh kabeh nang Gusti. Khusus tadi zaman Kangjeng Nabi Musa, umumlah di zaman urang timbul-timbul berbagai permaksiatan teh tuh gereja nang Allah hakikat nama dek nyoba ka kaum-kaum muslimin mukminin Kabupaten Tangerang. Coba sia ayana gereja didinya belok apa moal dibangun kelenteng, hakikat menang Gusti Allah jam makhluk Gusti. Bupati teh menandatangani gereja, menandatangani kelenteng dan lain-lain sebagainya, menandatangani pihara eta teh kapan makhluk aing bupati. Urusan urusan bupati dorakana eta mangke di akhirat. Ngan aing dek nyoba ka kaum di Kabupaten Tangerang belok moal. Aing nyoba melalui perekonomian Yahudi, didominasi ku Yahudi, timimiti matahari sabar subur datang ke Indomat Alfamart, iyalah kabeh teh ala-ala Yahudi. Kemudian di toko-toko elit BSD misalnya, didinya geus tertera seperti di Abu Dhabi, di Dubai, di luar negeri, minuman-minuman keras ti mimiti nu leutik datang ka nu gede. Nang aing cek Gusti Allah melalui hamba-hamba aing anu murka. Ngan aing dek nyoba ka kaum-kaum Kabupaten Tangerang khususna ngagelok moal. Tempat prostitusi loba jasa di Citra, loba di kawasan Ambalaya, berbagai kelas, kelas ngampar, kelas misbar, kelas itu leangan kosong, kelas hotel motel dan lain sebagainya. Eta teh pada hakikat bahkan nang aing emang nang saha? Nang aing melalui jelema-jelema biadab nu ku aing diciptakeun. Ieu teh jang nyoba ke anak-anak muda di Kabupaten Tangerang khususnya, jang tokoh-tokoh saha anu dakwahna kenceng, anu ngalarang saha, pemuda anu bisa mempertahankan akidahna saha, jawara anu kembali tina lembah-lembah hitam kemudian ke lembah putih saha. Lamun henteu dicoba kitu bual kanyahoan mana kiai nu gagah jeung mana kiai nu henteu gagah. Lamun teh dicoba model kitu, mana pemuda anu kuat akidahna jeung mana nu teu kuat. Lamun teh dicoba ku aing ku hujan, moal kanyahoan ku hujan mana nu ngaji, mana nu teu ngaji. Cobaan sarua bae. Ternyata begitu dibere hujan 70% ngaringkuk di imah. Cobaan. Sangkilang nu ngaji ka dieu ge henteu murni nu tadi teh ya. Lantaran nyana embung kapanggih jeung polisi. Sakitu. Ente cenah kiai ya mah murni murni rek ngaji. Oh, teu mah geus tah mah urusan-urusan nyana jeung Allah tah. Aing mah keur ngomong bae tah mah urusan. Ya kanyahoan ieu beungeut anu merengut jeung nu henteu mah. Coba terus. Engke ge kitu bae berputar, dunia ini berputar. Engke aya de aya jelema naon kitu ngaranna itu jelema nu dugala. Engke ditimpali deui ku Gusti Allah jelema anu Gatot Kaca, datang deui Arjuna, datang deui Samiaji, datang deui kitu Cepot, datang deui engke ka dieu si Gareng, datang deui ka dieu si Semar, datang deui terus Kombayana. Woi datang deui pan cenah kiai jadi nyaho kos sekarang itu. Tuh dang di siapa ini ge nyaho teh. Datang tuh. Atau gitu bae terus bae terus bae. Datang zaman Soeharto jel Gus Dur lawana. Datang deui zaman SBY. Oh, datang deui saha? Datang deui terus. Ketika eueuh tandingna deuk dirusak berarti ku Gusti Allah. Kuari di luhur teh keur eueuh kosong. Indonesia kuari keur kosong nu berjuang di atas. Bagian agama aya Habib Lutfi hiji sosoranganan nyana datang. Sosoranganan lain lalagaan, sosoranganan nyana. Sebabnya nama henteu termasuk ikut di NU secara praktis, teu pernah ilu ti ge sebab nyana mah di thariqah. Tapi nyana ingin memperjuangkan agama. Nyana mohon perlindungan ketika kemari Multaqo datanglah ke babara sababara menteri menta di itu rekomendasi presiden, alhamdulillah merekomendasi. Datanglah di Turki, datanglah di Maroko, datanglah di Baghdad, datanglah di Malaysia, datanglah di Amerika, datanglah di Tunis, datang dunia kelas. Nah, ieu teh naon ieu deuk nyaritakeun negara anu keur carut marut. Indonesia khususnya umumna dunia Islam cuma cerita kabeh nyaritakeun bener. Organisasi ieu nyaritakeun pangbenerna, organisasi ieu nyaritakeun pangbenerna, organisasi ieu nyaritakeun pangbenerna. Di antara organisasi kitablah hiji sarua bae Al-Qur'an, tapi kenapa tidak pernah menyatu? Eta nu deuk diobrolkeun di Multaqo teh. Banten nu menang undangan hanya kula ngan teu ka ditu tapi nyaho. Kok bisa nyaho sih, ulah loba omong sih. Ulah loba omong, pesantren hanya babaraha pesantren. Mesti nama orang NU nu aktif tapi henteu. Hese nyaritakeunana kuari carut marut. Dek mempersatukan bangsa jeung negara, agama di jerona. Minimal ulah coplok ieu teh sabaraha provinsi. Kahiji. Nomor kedua, ulah terlalu ngerasa bener sorangan. Coba kita duduk bersama. Matak laun coba ieu dijadikan Irak geus porak-poranda, Suriah geus porak-poranda, Yaman porak-poranda, masih terus Yahudi bakal ngarusak berbagai negara-negara negara-negara negara. Indonesia sangat diperhitungkan untuk dirusak. Tetapi Amerika membaca sekian lama dikristenkan kok tidak berhasil, sekian lama diwahabikan kok tidak berhasil, melalui organisasi, melalui partai PKS, tetapi sangat kuat. Ada apa sih? Henteu sembarangan. Ternyata ditingali aya sabaraha sih ulama nu kuat di Indonesia. Urang mah teu pernah mendeteksi sampai dinya. Amerika mah sampai ka dinya. Siapa di Jawa Timur, siapa di Jawa Tengah, dan siapa di Jawa Barat? Emang teu diteliti, diteliti. Iyalah kuari teh dihijikeun tek hanya sorangan nu main. NU sakitu ayana, FPI emang geus kos kitu motifna, HTI atuh emang geus kos kitu, hurud kos kitu. Henteu salah kabeh ge, tapi teu pernah bersatu. Ketika tidak pernah bersatu, amun ditumpangan kunyana jadilah perang. Maka kaum thoriqoh kuari bangkit deui. Yuk, urang kumaha carana untuk mempersatukan bangsa jeung negara supaya urang teh memiliki ieu negara urang Nusantara Indonesia teh milik bangsa Indonesia. Mulai ahli-ahli thoriqoh dararatang kuari teh ka tokoh kadi kadi mah dicaritakeun teh sampai ka gubernur-gubernur, sampai ka presiden. Presiden sedang mengkaji siapa sih ahli thoriqohnya, siapa sih. Oh, nyaho. Tuh nu mantak kula sok nyaritakeun nyaritakeun kitu teu sambarangan. Bisi engke aya di MPR aya kula di ditu kadeuleu, ulah kaget. Tuh siapa sok teu percaya bae ka aing, heran aing mah. Lain lalagan. Masya Allah. Kuari mulai dihisab Indonesia. Oh, ternyata pola pikir Indonesia berlai, sangat luhur, sangat maju, sangat dominan. Sebab telah membahas bukan Indonesia saja, membahas Suriah, membahas Baghdad, membahas Yaman, membahas Turki, membahas negara-negara ASEAN. Terus bagaimana cara menyatukannya? Geus kaambe kuari ku Amerika. Maka NU ikut main, Ki Hasyim Muzadi ditonjolkan kembali. Yeay, nu mantak ge ulah macaan koran bae, ulah delian TV bae, lamur mata sia. Mana kan ngaji ku aing dibejaan kuari. Ye. Sebab nu bergerak tiba heula thoriqoh. Kemenangan Baghdad di tangan thoriqoh, kemenangan Indonesia khususnya Banten di thoriqoh, Ki Hasyim Asy'ari melalui thoriqoh, Yaman melalui thoriqoh, Suriah melalui thoriqoh. Ketika geus acak-acakan thoriqoh, sah, sebab berjuang tanpa thoriqoh. Cak nu di luar naonnya. Pokoknya sih mah teu nyaho bela. Tuh, hese. Berjuang di organisasi tanpa ieu teu jalan, berjuang di partai tanpa ieu teu jalan. Ki Fudoli pidato tanpa ieu teu jalan. Haji Pendi maca, mamaca kutub-kutub robani tanpa ieu teu jalan. Weh, eta mah bangsa dihianat ku Tuan Syekh Abdul Qadir. Tuh. Tetapi ketika ahli thoriqoh numbus bergerak ngaji lillahi ta'ala, ceramah lillahi ta'ala, dakwah lillahi ta'ala, di organisasi lillahi ta'ala, di partai lillahi ta'ala, melangkah dengan pasti lillahi ta'ala, gugur di medan laga karena motif lillahi ta'ala, ridho Allah. Aku hari mulai set aya naon, aya naon, aya naon. Ceh, tah, karak sapotong tah carita tah. Karak sapotong tah. Waduh, geus jam 10.30. Karak sapotong, ieu mantap jasa ieu. Lantaran ieu deuk nyaritakeun Nusantara ieu mah. Lain lalagaan ieu mah. Buh, bakalna saha ieu nu jadi pelopor engke. Saha nu jadi pemersatu engke bakal. Sebab naon? Sebab ti Gunung Karang geus turun informasina, ti Gunung Kencana geus turun informasina, ti Gunung Gede geus turun informasina, ti gunung nu aya di Jogja, gunung-gunung gunung geus tarurun. Tuh di Bima anu henteu pernah bisa kataekan ku jelema tanpa melalui kuncena geus turun. Nyaritakeun naon ieu sarua? Nyaritakeun kebahayaan Indonesia. Lamun geus tarurun nu kos kararitu, mulailah da turunakan ka ahli thoriqoh nu kos kararitu mah. Beda deui nu turun ka Haji Pendi kan jurig nu turun. Ka Mang-mang nu turunanna teh. Bangsa kuntilanak nu turunna. Atuh ieu mulai mulai ya Allah ya Rabbi. Nah, nu mantak aya naon di Indonesia kok bisa jadi kuat kieu? Amerika ge kaget. Masya Allah. Tuh atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna in hiya illa fitnatu. Fitnah, cobaan. Aya naon bae cobaan. Ketika urang magahan ngaji kiai, sapira kiai tamat SD ge henteu. Haju tamat tamat nama SD ijazahna ge geus didahar rayap. Sapotong aya sapotong eueuh. Begitu datang Partai Golkar nyana ilu kiai goblok. Kurang gede gob. Sia tah nu neruskeun. Ih, sakola henteu naon henteu ilu di partai. Ayo geus kumaha tuh? Ngadoakeun kiai mah, ngadoakeun ulah ilu sebab mun ilu mah kabere asal geus kabere moal beres. Ngadoakeun, aing ngadoakeun mah mudah-mudahan kabere bae. Oh nu bener. Oh nu bener tolol kabeh. Je asal geus ilu kadinya pareum. Asal geus ilu kadinya pareum. Geus teu diakui deui. Kuari nu diakui kiai teh kapan kiai salapi. Ketika jelema nyieun pondok pesantren modern, santrina 5.000 10.000, bagus, bagus. Salah, henteu. Yang perbandingan sangat bagus jeung sangat dominan. Bahasa Arab bisa tidinya, bahasa Inggris bisa tidinya. Bisa jadi bupati jebolan pesantren modern sangat. Tetapi ketika nyaritakeun ibadah eueuh nanaona. Tur kiai nu pondok pesantren teu diakui masyarakat bahwa nyana kiai. Teu kabeh ku muridna doang tuh kiai aing masyarakat mah teu nyebutkeun kiai. Tuh siapa yang serikeun heran. Tapi kiai pondok pesantren salaf mah nu kuarina dihina barang datang bae ka lembur mulai tad kemana tad. Kiai sorangan nyebut ustad masyarakat geus ada kebelan euy yai mana kiai nang saha nyebut kitu nang Allah. Kebelah dituna woi mama nukan kemana. Hiji mulai geus tuh sebab naon? Sebab ai kiai modern mah kapan aya sekat jeung masyarakat teu diaku kiai ku masyarakat tapi kiai salaf mah kiai bulan henteu ka mana henteu waduh ka imah tuh ah naon penting ngariung. Oh ya siap ngariung geus menang dua poe kiai hampura urang abah kula paeh pangmandiankeun siap nyangising didinya kiih didinya kiai nu mandian geus beres dipandian kiai bungkus bungkus kiai set kiai salatan ku kiai siap kiai jauh sasa panggul habek siap gitu kiai mah aduh bang kos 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 gitu teh mah teu mau kos di masjid kiai nongkrong trong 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 kiai zohor ngadagoan jelema eueuh kapan azan panjana Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar beres sugan aya masyarakat datang eueuh keneh bae geus salat ratib eueuh keneh Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadan hayya shalah hayya qad qamatis shalah qad qamatis Allahu akbar la ilaha illallah Allahumma rabb hadzal eueuh keneh bae salat ka paimibaran sorangan bae usolli fardhu zuhri arba rakaatin imaman lillahi ta'ala cak anu tatangga weuy makmum na mana ulah ngomong Allahu akbar geus beres sugan rakaat kadua aya nu datang kan lumayan geus teu kudu niat deui maksudna geus lamun niat imaman ke rakaat kadua datang kan geus teu kudu niat jadi imam deui kan ngeunaheun sugan rakaat kan sugan atuh keur tahiyat hating datang ka tahiyat eueuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi alhamdulillah geus beres lah sugan keur wiridan datang eueuh datang ka balik eueuh sorangan diborong ku nya mantaknya kebal-kebal macamnya dijual baik itu ku aing masih. Nabi lain kitu masalahna ye dicaritakeun sote nyana terus bae zohor asar maghrib isya sorangan duaan tiluan aya bae terus nyana ngimaman eueuh bae terus istiqomah ngaranna di dinya kade sebulan 2 bulan setahun 2 tahun Allah ku istiqomah nyana kabeh menghormati si anu yang mah itu wah getol jasanya nama aya jelema eueuh jelema ka masjid bae alhamdulillah aku lagi kadinya nya keur kerek bae di masjid. Tah kebal-kebal diakui masyarakat coba kiai modern malaya sebab naon beda niat. Niat dage keur waktu mondok nage hayang bisa ibadah. Henteu hayang jadi ustad, teu hayang jadi kiai, hayang bisa ibadah. Atuh geus we kuari. Wudu bisa, salat bisa, ibadah. Allahu akbar. Ih, teu kudu aya batur atuh ibadah mah. Allah niat di pondok nage ndek ibadah. Aing di pondok pesantren modern mah niat nage susuganan aing geus boga ijazah mah ke ditarima jadi lebe. Mudah-mudahan jadi amil, jadi depak. Ya, emang niat nage kos kitu. Jadi kumaha tuh? Teu kumaha? Eueuh nu salah, eueuh. Sugan disalahkeun lain. Lamun eueuh pondok pesantren modern atuh deuk saha nu maju? Kemajuan dunia terletak pada pondok pesantren modern. Kemajuan ibadah di pondok pesantren salaf. Ulah silih salahkeun ulah. Sia mah sok aju nyalahkeun ka aing. Lain ngan di pondok pesantren modern mah moal jadi wali, moal. Sakitu doang. Pondok pesantren salaf ge hese jadi wali. Itu komo nyana. Moal jasa moal. Sebab naon? Ta'alluqna hate. Tuh, anu, aduh, anu, anu, anu. Nah, pokokna mah. Ya, Nah, ieu kacaritakeun fitnah. Fitnah teh antep nang Allah. Ngan urang kiai datang ka mana dakwahna ngalarangna. Eta kan aya persenan ti Gusti Allah. Oke, anu mah terus bae dakwahna, amar ma'ruf nahi munkar. Pemuda nu mana nu kuat aya nilai, jelema nu ngagelok nilai. Lamun urang nyaritakeun di Sukabumi loba jasa kristenisasi ka ditu mawa supermi dan lain sebagainya, cobaan ti Gusti Allah di urang kuari. Ketika karyawan nu lain Kristen diasingkeun, bahkan dikaluarkeun, cobaan ti Gusti Allah kuat apa henteu? Ulah jadi kabingungan. Ieu tah ayatna in hiya illa fitnatu. Tuh. Ternyata kos kitu. Urang boga pamajikan hiji, kemudian nyandung dua, nu kolot galak atau nu kadua galak, ulah bingung, fitnah, cobaan. Ulah bingung, ulah tah mah. Engke ge koleng sorangan tah mah atuh. Ah, teh tanggung koleng tilu aing geus. Tanggung koleng opat. Geus opat teu bisa balik nya. Sia kurang cicing di dia puyeng aing balik ka mana ieu cek cenah teh. Ka nu kolot, nu kolot nyarekan bae, nu ngora kitu keneh, nu katilu kitu keneh, nu kaopat kitu keneh. Aja goreng lah aing mah dek ngagejeburkeun maneh bae. Tungtung nama lain indah nyandung, ngagejeburkeun maneh. Ulah bingung-bingung fitnah, kabeh ge cobaan, harta cobaan, sehat cobaan, penyakit cobaan, ilmu cobaan. Nah ieu kuari nu kadeuleu ku urang perumahan-perumahan gereja na cobaan. Lamun urang teu dicoba, moal kayahoan luhurna urang. Ye, cek Imam Ghazali teh mah urang susah teu boga nanaon, puasa bae. Ka tukang karti teh mah kos kitu mah. Jelema puasa bae teu boga nanaon karti tuh. Jelema mah mun di restoran puasa karak hebat. Ye, jelema cenah teh mah cicing bae sorangan bae di imah. Atuh pantes cicing bae di imah sorangan aju tilok loba omong atuh pantes. Ngariung coba tah di loba jelema aju nyana cicing bae eta karak hebat. Ye, atuh aya cicing bae di imah di kamar bae tilok loba omong atuh pantes bisa teu bakabeh ge kos kitu mah. Teu, je. Nah, lamun aya jelema narurut ka urang, urang ngaji atuh pantes. Tah di tengah-tengah jelema anu teu nurut ka urang, urang ngaji eta hebat ngaranna nu kos kitu. Ye, parangsana. Anta walina faghfir lana. Oh Gusti, Gusti teh nurunkeun cocoba ja Gusti anu nyasarkeun ka nu ku Gusti rek disasarkeun, nuduhkeun ka nu ku Gusti nu rek dituduhkeun. Atuh sadaya daya horenganan tama mutlak badu Gusti. Atuh Gusti abdi tadi cumarios ka Gusti lawe syita halaktahu min qablu wa iyai, hampura Gusti, faghfir lana Gusti muga ngahampura ka abdi sadaya, warhamna Gusti muga ngarahmatan ka abdi sadaya, bere hampura bere kadeudeuh da Gusti mah wa anta khairul ghafirin. Gusti mapang bagus-bagus tanu ngahampura lantaran makhluk mah kadang-kadang aya tumpanganana, aya tungganganana, aya ba aya udang di balik batu. Daek aing ngahampura ka sia asal anu ku aing nu mantak dihampura sebab sia mah anu. Allah mah tanpa aya unsur-unsur mere hampura jeung rahmat tanpa aya gorod-gorod nu lain istuning. Allah mah mun geus kahampura ngahampura bae, mun geus karahmatan ngarahmatan bae. Minhum salihun, sebagian Yahudi aya nu saroleh zaman baheula anu nuturkeun kana kitab Taurat, anu di zaman Kangjeng Nabi iman ka Kangjeng Nabi, nu tadina berketurunan Yahudi tapi nyana nyekelan kana kitab Taurat. Datanglah Kangjeng Nabi Isa, milu bapak-bapakna ka Kangjeng Nabi Isa berinjil anu asli. Nungguan Kangjeng Nabi urang datang ka Kangjeng Nabi urang datang, nyana ge anak cucuna milu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minhumus salihun, anu saraleh. Wa minhum duna dzalik, sebagian deui mah teu saroleh yakni kufar wal fasiqun. Nu ieu nu ambalayah mah geus puguh di ditu di Israel na aslina turunan-turunan nu kuari terus ngabunuh muslimin, ambalayah sa Israel. Terus datang ke Syria, Yahudi ambalayah. Datang deui ka Yaman, ambalayah Yahudi. Datang ke Jeddah, Riyadh, ambalayah Yahudi. Datang sarua bae ka Turki, ka Uzbekistan, Yahudi walaupun minoritas tapi aya. Eta onam di ditu tah di puhuna tamah di Timur Tengah, Asia Tar, Asia Timur tamah geus jelas. Iya datang deui kuari ka Cikupa ya kari. Yahudi datang ka Cikupa. Cikupa onam masih keneh kota, iya ketos ketos. Yahudi Gusti Allah nu agung. Ulah disangka kiai teu berhubungan jeung Yahudi lantaran Ki Fudoli ge ti peuting teh nyetel HP aya Yahudian. Komo Haji Pendi mata mah geus mukholid. Nyatu jeung Yahudi. Dibaca, dideuleu, tingkah dan lain sebagainya. Kabehan ieu urang. Neuleuh tayangan film barat Yahudi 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 Yahudi. Ditaluturkeun ku anak urang. Urang ningali di Singapura jelema euweuh nu make celana panjang, urang Indonesia ka Singapura jualan celana panjang, jualan samping, hating teu laku. Singapura mah celana sempak nu laku. Ieu sakieu ge can ka Moskow ieu. Encan ka Amerika kakarak di Singapura doang. Ya Allah ya Rabbi. Rombongan ziarah selam sebanyak 170 jelema nu ka Singapura, balik di Singapura eta Quran poho kabeh. Haji Pendi be ikro poho ikro. Sebab naon? Dedeleanana ka pingping malulu. Bo pingping nu putih, nu koneng, nu hideung ngararaya, nu panjang, nu pendek. Masya Allah, dongengna di ditu paeh cenah cek bariekeun biasa cek. Atuh kudaon dideulean goblok. Eta mah jana mah ai zarahna mah ngan 15 menit, ai neuleuh nu kituna berjam-jam. Wah, geus teh mah rugi teh mah jarah ka Singapura mah. Geus aing mangke mun jarah ka ditu moal ngajak nyana deui. Dek aing bae lah pokona mah geus lah. Emang kunaon atuh seubeuh-seubeuh aing. Ai di Uzbekistan mah rapi. Aya nu make celana pendek di Uzbekistan euweuh. Enggak ada di Uzbekistan yang pakai celana pendek, banyakan di Jakarta. Euweuh di tengah-tengah kota, di tengah kota aya ge nu make rok sakieu, tapi nya nama make ieu ieu naon? Ah, stocking. Jadi sopan. Sopan nya nama. Sanajan make rok tapi make stocking ka dieuna. Jadi teu kadeuleu putihna, teu kadeuleu konengna. Mantak Haji Pendi teu betah. Cek nya teu betah lah ieu cek nya. Oh, ngono oh ping ping. Ieu rapi jasa di Uzbek mah Masya Allah Karim. Euweuh we nu make celana pendek sakieu euweuh. Lain lalagaan euweuh. Aing make stocking, jadi kan aing make stocking mah hideung kadeuleu, sanajan make rok. Eta geus didikan wali Allah meureun Imam Bahauddin anak Sabandi baheula ngadidik aurat lain lalagaan. Sanajan datang ka kuari teh encan rapi budaya Islamna lantaran kakarak 5 tahun membangun Islam teh 25 tahun merdeka 5 tahun karak dibangun kakarak engket-engket encan asup fikih anu merapi can asup sebab masih di bawah naungan Rusia. Kuari ge kamari ieu mah keur zaman kitu sakarang calon gubernur teh Triana Samun, Triana Samun dek calon gubernur ziarah ka Bukhara. Nyana dongeng tas di Imam Bukhari. Encan kos kitu cerita dongengna. Dongeng kuburanana masih biasa keneh jeung teu meunang salat. Ziarah ge ngan sakadar cukup sakieu bae. Teu meunang eta 15 tahun ka tukang. Salat teu meunang. Kuari onam salat mangga-mangga bae. Ngan masjid hese jasa masjid. Aya ge di kota-kota kota. Di kampung mah eueuh masjid, teu meunang, can meunang. Masya Allah. Tapi di ditu mah eueuh masjid jelema sarolat, di urang loba masjid. Masjid kosong. Di Cikupa mah anu dijual masjid. Masya Allah. Nah iyalah. Minhum solihun wa minhum duna dzalik, kafir, fasik. Wa balawnahum bil hasanat. Cek Gusti Allah kaula nyoba ka para Yahudi bil hasanati dengan berbagai kebaikan-kebaikan bini'am yakni dengan berbagai nikmat-nikmat. Di samping eta oge deui wa balainahum bis sayyiat dengan kejahatan-kejahatan, siksaan-siksaan. Cok geura ge. Yahudi Yahudi teh dicoba ku Gusti Allah dengan berbagai kenikmatan-kenikmatan. Hayang naon bae loba. Jeung teu make aturan deui nya nama. Teu make aturan. Di luar anu solihun teu make aturan. Datang pemabokan ti Yahudi, datang pemalingan perkorupsian ti Yahudi. Ye datang ka isme-isme politik nu aya di Indonesia, politik Yahudi, perekonomian nu aya di urang, perekonomian Yahudi, budaya nu aya di Indonesia budaya Yahudi. Di urang teh geus berbudayana budaya Yahudi lu sebenarnya mah. Masya Allah, naudzubillah min zalik. Lamun eueuh kiai-kiai anu ceramah muludan rajaban, anu ngayakeun pengajian-pengajian, wallahu a'lam. Untung masih kena Ki Fudoli. Deres keneh. Deres make maksudna make ceramah-ceramahnya na jelema kan ngadenge. Make sanajan nyana mah teu make. Tuh kumaha deres keneh, Masya Allah karim. Di samping eta deui Allah nyoba wasayiat dengan kejahatan-kejahatan, kegorengan-kegorengan. Dibere siksa tsunami, dibere siksa angin beliung, dibere gempa bumi, dibere paila, dibere macem-macem penyakit-penyakit. Maksudna Allah mere kanikmatan, maksudna Allah mere siksa. La'allahum yarji'un. Harapan Gusti Allah dibulang baling ku Gusti Allah, dibere nikmat, dibere siksa, kebagusan, kegorengan, kejahatan, kehadean eta teh supaya nyana ingat balik tina kapasekanana menuju kesolehan iman ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Harapan teh kos kitu. Eta keur ka Yahudi, keur ka urang ge sarua. Kuari urang ti leutik teh sehat sehat sehat, geus waktu-waktu dibere muriang. Tek, maksud Allah supaya ingat ka nu nyieun sia. Kamari mah huntu teh mani rapih keneh deuh, barang kuari huntu teh masyaallah, barang ngadahar uli kotrek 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 cek. Cek jane ieu uli kunaon aya keramikan. Uli heran aing mah ieu uli aya keramikan. Ditereuy bae horengan barang ngaca huntu nyana eueuh hiji. Dianggap keramik ku nyana. Coplok geus. Kuari mah gareham geus eueuh di dieu geus eueuh kamari mah beuh ngadahar anu teuas-teuas boro-boro jengkol siki asem ge kuat, kuari mah geus teu kuateun nyana. Maksudna ditegor ku Gusti Allah lain nu sia tahun tunu aing. Inget sia ka aing nu nyeuna. Kamari mah ceuli ngadenge pohara jasa berbagai suara-suara. Urang dek ngadenge seni Sunda ngeunaheun, urang dek Betawian ngeunaheun, okak ekek okak ekek. Kemudian urang ngadenge band, ngadenge orkes, beuh, rock and roll dan lain sebagainya. Suara-suara ngeunaheun, sia sageunahna bae teh ceuli nu aing sia. Mulai sababna mah macem-macem, kapanasan teh, tidagor teh, gering panas teh, dek we kurang kuari melegpag ceuli. Ngomongnya aduh dok, nggak kedengeran apa-apa dok. Ini telinga saya dok, korek-korek dokter lain cager makin bahaya, makin kaditu makin wah makin teu kadenge leng nyarekanan dokter goblok ta dokter. Kamari mah gercan ka dokter aing aya saeutik mah kuari mah geus sating eueuh. Maksudna naon nang Allah supaya naon? Ingat lain ceuli sia nu aing. Sakedeung deui boro-boro ceuli nyawa sia cokot sok aing. Mata nu kamari mah dedeulean urang barang beunta wo satengah dunia kadeuleu. Begitu urang neuleuh di Singapura macem-macem jelema aya. Begitu urang neuleuh di Ambon nu hararideung aya. Neuleuh urang di Bali beuh nu lalancip kikieuan aya. Neuleuh urang di Bandung Masya Allah make kebaya. Weuh parahyangan Masya Allah mantap jasa. Neuleuh pamajikan urang jibrud. Kadeuleuh ku urang. Kadeuleuh mata. Heh cak Allah, sia lain nu sia ta mata nu aing. Awas sia ku aing, dinyerikeun sia tak saeutik. Mulai rada diterahumkeun, mulai rada ditekadeul ka belah dituna tekadeul tekadeul. Lain nu sia nu aing. Gering lah urang, jantung lah. Kemudian paru-paru lah, kemudian beuteung lah dan lain sebagainya lah. Eta ona masih kene deures. Aya nu awakna sehat, nu hiji dat teu fungsi. Ieu mah pan puyeng kana hulu. Duit boga, awak sehat tapi teu fungsi. Kuari gae jelema dirahasiakeun tapi teh mah. Belah kenca sih. Tukang urut ge geus teu mampueun tukang urut. Ya Allah. Ieu maksudna laon? Supaya ingat la'allahum yal. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب. Fakhalafa maka datang sebagai pengganti min ba'dihim sabada para Yahudi Yahudi khalfun jalma-jalma anu ngagantian bapa moyang yakni generasi-generasi kadieuna sebagai penerus warisul kitab anu ngawaris kana Taurat nyana ngomongna nyekelan Taurat di Yerusalem nyana ngomongna nyekelan Taurat di Israel nyana ngomongna nyekelan Taurat di berbagai negara Yahudi teh nyekelan Taurat ngomong nama sakumaha Nasrani nyana ge nyekelan Injil ngomongna karitu generasi-generasi. Ya'khuduna 'arada hadzal adna anu nyana nyarokot kana banda-banda ieu nu hina padahal mah jelema lamun nyekelan kitab Taurat nu asli kudu anti dunia, jelema lamun nyekelan Injil nu asli kudu anti dunia, sakumaha jelema nyekelan Quran nu asli kudu anti dunia. Tapi ieu mah nyana ngomongna generasi penerus kami tetap nyekelan kitab Taurat, tetapi kunaon atuh nyana mak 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 korupsi nyana nu ngayakeun riswah sogok nyogok nyana nu ngayakeun padahal nyana ngomong kamilah pewaris nenek moyang kami nyekelan kitab Taurat. Apakah kitab Taurat ajaran Kangjeng Nabi Musa seperti eta? Teu. Nyana ngomong kami pewaris Injil. Kunaon atuh kuari maling nyana, korupsi nyana, mabok nyana, riswah sogok menyogok nyana. Masyarakat aduh dicokotan teh duitna naon karang-karana? Pajak nyana. Apakah dina Injil aya aturan kos kitu? Teu aya. Bohong. Ajaran Allah maka kabeh ge sarua jeung dina kitab Al-Qur'anul Karim. Ieu keur carita Yahudi anu pewaris Taurat, carita Injil pewaris Kangjeng Nabi Isa alaihissalam, Nasrani pewaris Injil. Sarua urang ge ngaku nyekelan kitab Al-Qur'anul Karim tapi maling aya di urang, sogok aya di urang, riswah-riswah pajak aya di urang. Ieu ngan sakadar ngomong ngabau-bau sungut doang nyekelan Al-Qur'an. Warisul kitab, pewaris Taurat, ternyata teu akur jeung aturan Taurat. Warisul kitab nyekelan Injil, ternyata teu akur jeung aturan Injil. Warisul kitab nyekelan Al-Quran, ternyata teu akur jeung eusi kandungan Al-Quranul Karim. Ya khususna para Yahudi Yahudi, Masya Allah Karim. Nyana nyokotan kahinaan, harta-harta banda. Bari katololanana nyana ngomong kieu. Wa yaquluna sayufaru lana. Kami masa najan nyokot duit negara, kami masa gajan sogok menyogok, kami masa najan nyokot pajak, eta teh sayufaru lana ma fa'alna. Kami mah bakal dihampura ja pewaris kitab Taurat sangeunahna bae. Sangeunahna bae. Nasrani ge kitu keneh mah nya. Kami mah sanajan zina, sanajan maling, sanajan mabok, sanajan sogok menyogok, sanajan pajak sayughfaru lana, komo kami mah dosa bisa dibeli, ditebus. Mana aya sih dosa ditebus? Ngeunaheun amat. Dosa bisa ditebus nu sugih mah atuh bener moal ka neraka. Isa ngeunahna nyana ngomong. Keun eta Yahudi Taurat, keun eta Nasrani Injil. Iya deui Al-Qur'anul Karim pipilueun. Jelema nyekelan Al-Quran, Masya Allah Karim. Dibaca Al-Quran jangan rasa warisul kitab. Dimusabakokeun Al-Quran jangan rasa warisul kitab. Dihartikeun Al-Quran jangan rasa warisul kitab. Dibaca komo bulan puasa mati isuk datang ke sore, ti sore datang ke isuk jawarisul kitab. Tapi ternyata horenganan nyana nyana sekedar nyokotan barang hina. Dimusabakohkeun ge lain jang nanaon, nyokot pialana, jurina ge nyokot si etana. Kabeh kuari mah Quran teangan sakadar dipamerkeun tetapi teu dipake. Tetep bae pajak tinggal pajak, sogok tinggal sogok, korupsi tinggal korupsi. Naon hartina warisul Quran? Ieu Yahudi nyana ngarasa pewaris Taurat tapi teu akur jeung aturan Taurat, bahkan ngomongna deui sayughfaru lana, bakal diampura kami mah sangeunahna bae sanggup kampura. Bahkan wa iyatihim maradum misluhu yakhudhu, lamun datang deui ka manehna banda-banda dunia anu hina model nu tadi tetep bae dicokot deui nya. Geus boga kuari mah 100 juta aya deui hancenganeun 100 basi kada dicokot nyana. Geus boga samiliar kuari teh aya deui anu mere nu nyogok samiliar dicokot deui bae nyana. Padahal mah korupsi teh geus satriliun, aya deui liang jang korupsi satriliun dicokot keneh bae nyana. Kuari mah pajak nyokotan dina pajak teh geus aya saeuheuh masih keneh nyokot dua euheuh keneh bae. Deuk kumaha coba? Wa iyatihim aradum mislu yakhudhu. Orenganan eta geus aya dina Al-Qur'an geus ngajelaskeun kos kitu, ulah kaget. Pajak nu aya di Indonesia boro-boro sa Indonesia, sa Kabupaten Tangerang ge wallahu alam aslina sabaraha disetorkeun nama sakean sabodo kumaha nyana bae. Saenggeusna aya sekian 4 koma T 4 T koma sekian 5 T koma sekian, tapi nu di bangkuna sabar kumaha nyana bae. Encan deui korupsi-korupsi tina proyek-proyek lain di Tangerang bae, Serang, Pandeglang, sakuliah Indonesia nyana geus seubeuh sabenerna 10 triliun, tetapi aya deui masih keneh korupsi keneh bae. Koreng geus aya di dieuna Yahudi mah kos kitu. Pan nyana mah lain Yahudi, nyana ngekor ka Yahudi. Wa iyatihim maradum mislu yakhudhu, kitu bae terus. Tah nu mantak kuari urang neangan kiai nu pinter ambalayah lobana, tapi coba neangan kiai nu embungeun disumbang ku pamarentah, tah eta kiai nu asli mah. Aya cenah di lemburnya nama telok disumbang nya nama teu kapake. Sakali deui disumbang minta deui nya nama. Sia da. Iya deh. Neangan nu maca kitab jago loba, neangan anu nyaritakeun urusan hukum ambalaya, coba neangan anu embungeun dibere ku pamarentah, tah eta mah hiji. Eta mah hiji. Asal kiai mungkin dibere ku pamarentah eta tuturkeun. Lamun kiai mundakeun dibere ku pamarentah ulah dituturkeun. Sakitu bae geus. Kamalacin sia kajian kumaha ge. Ulah sok kitu cenah kiai, sombong amat sih kiai. Ih, sok sembarangan bae. Pacar namanya naga truk dibere meureunana. Aing mah dibere ge saeutik. Aja ditarima ku ditarima. Aja dahar ku kiai, urusan aing tah mah. Tarakeun ka sisi-sisi ka belah dieu, coba ge saha nu sok ngadaharna, si eta keneh bae. Ji embung ieu mah kajian ku kumaha ge. Sebab naon? Isin ka Allah. Engke kumaha mun ditanya ku Allah. Sebab naon? Eta pajak. Pajak adalah getih masyarakat, nanah masyarakat. Manya kudu nguyu pananah jelema. Tih nu mantak diaji Al-Quran, diaji kitab hadis Kanjeng Nabi. Beuh, pohara hebat jasa. Urang mun ngadengekeun mustalahat hadis teh jago jasa, mustalah tafsirna hebat jasa. Urang nyaritakeun fikihna beuh, usul fikihna jamul jawamaina hebat jasa. Asbah wan nazairna hebat, tapi nyana dupak di duit pamarentah. Hei, nonsen. Eueuh nanaonan nu kos kitu. Masya Allah. Tah, ieu Yahudi orang nu kos kara itu. Taurat dicekel nganggap yana pewaris Taurat, tapi dipake neangan barang nu hina yakni dunia. Geus aya ge manehna tetep bae nyokot deui bae. Ngomongna lamun diomong sayuk parulada bakal dihampura. Masya Allah karim. Harapannya na magfirata dihampura padahal wahum aiduna ila ma falu terus-terusan manehanana musirruna alaih. Terus bae padahal mah nyana nyokotan dunia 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 dia. Padahal mah walaysa fit Taurati wa'dul magfirah mal israr. Oh, setik-ketik acan perjanjian dina kitab Taurat bakal dihampura lamun nyana netepan kana nyokotan dunia melalui kitab Taurat. Eueuh ti dituna. Nyokotan riswah sogok menyogok eueuh tina kitab Taurat. Nah, nyokotan pajak eueuh tina kitab Taurat. Nah, nyana ngomong bakal dihampura padahal laisa fit Taurat wa'dul magfirah. Eueuh saeutik-eutik atan janji hampura bari nyana netepan kana salah kitab Taurat. Alam yukhadh alaihim mitsaqul kitab. Apakah henteu dicokot isipam isipam takriban geus alaihim paranehanana mitsaqul kitab janji kana kitab Taurat. Manehanana kapan nyaho jeung geus berjanji bapa moyang baheula nyana teh apan ngaroromong tina perjanjianna alla yaqulu 'alallahi illal haqq. Nyana mah moal ngomong ka Allah Subhanahu wa taala kecuali anu bener, kecuali nu hak. Nyana ge geus ngaromong ka itu baheula bapa moyangna. Wa darasu ma fihi, nyana teh geus mararaca kana naon isi kandungan kitab Taurat. Tapi palima kadzabu alaih, kunaon nyana ngabohongkeun make jeung ngomongkeun bakal dihampura ieu sayuk paruladang, padahal nyana netepan kana dosa. Ya, wa darul akhiratu, desa akhirat, kampung akhirat, khairul lil ladzina yattaqun, lebih bagus ka jelema anu sieun kana paharaman. Eta teh haram sogok menyogok. Urang inget darul akhirat, embung. Eta teh haram lantaran eta teh korupsi, embung. Eta teh haram, eta teh lantaran pajak, embung. Mun inget ka darul akhirat khairun, nyana teh moal daek ngadahar duit nu haram. Afala yaqilun, apakah nyana teu berakal eta kiai-kiai? Apakah nyana henteu ngarti eta DPR DPR? Apakah nyana henteu paham eta pejabat-pejabat, padahal eta haram kok terus bae? Coba bacakeun ya kitab tah tangkorak DPR, baca ku sia, goblok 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 goblok. Tah, pemerintah baca ku sia tah, aing mah ieu supaya si ulah ka neraka. Baca ku sia tah. Afala yaqilun, sia gablek akal henteu sih, tolol. Tungtung urang ribut bae jeung nyana. Lain nganasehatan, ribut silih teluh bae. Ulah pud, dadang bae pud. Atuh maksudna sabangsa ieu. Hese geus hadur gara sehatan ku geus kabehan gitu. Sugan teh mah bakal na kiai jadi bupati teh bisa nganasehatan minimal jang dirina horeng katangkep nyana. Kuari mah santren. Sugan teh mah kiai jadi DPR, sugan teh mah bisa nganasehatan umat minimal jang dirina horeng nyana ambalayah kabelah dituna. Quran aya di otak nyana, kitab aya di hate nyana, segala rupa aya di otak nyana. Tapi nyana teu make persis kos Yahudi anu warisul kitab. Nyana ngawaris kana kitab Taurat, bari dibaca ku nyana, bahkan didengung-dengungkeun ku nyana. Tapi nyana tetep maksiat dengan bahasa sayuk parulana bakal dihampura. Enak aya lu. Je, urang ngomong ka DPR, "Hei Pak, atuh langsung membilang keke dihampura Gusti Allah mah mahroman. Enak aya lu. Deh, cak pemerintah dam kayak urang geus geus pensiun mah urang ge geus minta hampura deh, enak aya lu. Gua tabok lu. Ngomong sangeunana sayuk parulana sayuk parulana sayuk parulana. Hihi, deuleukeun. Emang gua catetan anak. Rokib Atib kinca katuhu bakal nyatet sing hade sih. Masya Allah. Nah iyalah jang ukuran urang sing hade ulah nuturkeun Yahudi. Urang geus jauh perwatakan Yahudi, nyana ngaku sebagai pewaris kitab Taurat, nyana maca kana kitab Taurat, berjanji dina kitab Taurat manehanana. Tetapi manehanana anu mengingkari kitab Taurat, cak dina kitab Taurat ulah maling, nyana maling, cak dina kitab Taurat ulah mabok, nyana mabok, cak dina kitab Taurat ulah zina, nyana zina, cak dina kitab Taurat ulah pajak, nyana pajak, cak dina kitab Taurat ulah sogok menyogok, nyana ngalaksanakeun dengan bahasa sayug parulana, gerak ke akhirat dibelem nyana. Ulah nyana bae penginjil sarua, ulah nyana bae pengquran ge sarua bae. Quran kuari dibaca, Quran kuari dihartikeun, Quran kuari dicarita-caritakeun, tapi teu dipake naon hartina. Iyalah bakal ingatkan, wadarul akhiratu khairul lil ladzina yattaquna afala ya kilun. Kampung akhirat leuwih bagus pikeun jelema nu sieun kana berbagai perharaman-perharaman. Tah ditadakeun ku Gusti Allah. Boga akal henteu sia, lamun boga akal jauhan eta haram. Lamun sia boga akal nu sempurna jauhan. Mabok jauhan, zina jauhan, maling, korupsi jauhan, pajak jauhan, sogok menyogok, aman tidinya, aman jaga di akhirat. Mudah-mudahan urang kabehan bisa maraca Quran, getol malaca Quran, getol ngamanaan Al-Quran, getol make Al-Quran, sehingga urang diamankeun ku Gusti Allah di dunya wal akhirah. Urang doakeun negara urang, mudah-mudahan negara urang tentrem, jalalujur jeung araradil, maraca Quran pejabatna, ngahartikeun Al-Quran pejabatna, make Al-Quran pejabatna, sehingga di akhirat sarua menang perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati umil Quran. Al-Fatihah.